asa-asa urang teh nembe yang tepang ayah geretes hati duduk sur-sur sesahilatna ening bet sungkan abisa duduk sesahilatna. Urang teh nembe an tepang ayah nu ente geretes kadede sesahilatna ending asih tina ati duh sungkan pateti ayeuna urang ngahiji geus jadi batur saati kumulung siang jengengi duh baca nyanding asih tekau tetepang sedinte tekau awa kurasa kangen tebenang dipapalirken tebenang dibebenjolken